Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para siswa dan siswi yang berbahagia, pertama-tama marilah kita sampaikan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana atas kudrat dan iradatnya kita semua pada siang ini dapat bersama-sama berkumpul di Masjid Jami Nurul Falah ini dalam rangka melaksanakan kegiatan pesantren Ramadan di MTS dan MA Martua Malanggong yang diiringi dengan doa. Mudah-mudahan kegiatan yang kita laksanakan menambah-nambah keutamaan ibadah kita semua sehingga dapat mendatangkan pahala yang berlipat ganda bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga tetap tercurah limpah kepada Habibana wa Nabiyyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in, atba'in tabi'in, dan juga seluruh umat beliau yang senantiasa taat dan tunduk kepada beliau sampai di akhir zaman. Para siswa dan siswi sekalian, terdapat keutamaan yang sangat tinggi gitu ya. Terdapat keutamaan yang sangat tinggi pada saat kita bisa melaksanakan thalabul ilmi di bulan Ramadan. Ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man hadara majlis al-ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Artinya, man hadara majlis al-ilmi, barang siapa yang menghadiri majelis ilmu ya, majelis ilmu di Ramadan, di bulan Ramadan, khusus di bulan Ramadan ya. Kataballahu lahu, maka
Allah mencatat ya bagi orang tersebut bikulli qadamin, dengan setiap langkah ya, setiap langkah yang dia lakukan untuk menghadiri majelis ilmu, ibadata sanatin, dengan ibadah 1 tahun gitu ya, dengan ibadah 1 tahun. Jadi terdapat keutamaan yang tinggi sekali gitu. Itu salah satu keutamaan kita melaksanakan thalabul ilmi di bulan Ramadan, sehingga mudah-mudahan sebagaimana yang diharapkan bahwa kegiatan pesantren Ramadan ini yang pertama memang agar kita bisa melaksanakan amal-amal ya, khususnya amaliyah yang dilaksanakan di bulan Ramadan ini dengan ilmu gitu ya, khususnya begitu kan, agar kalian punya ilmu. Nah, sisi lainnya kita juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa amal-amal yang kita lakukan ini menjadi pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Sebab kan disebutkan juga di dalam hadis, ya, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shoma imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Barang siapa yang berpuasa ya, yang berpuasa imanan disertai dengan keimanan ya, wahtisaban, dan disertai dengan keikhlasan. Ada juga yang mengatakan atau menafsirkan bahwa ihtisab itu yaitu mencari pahala, taliban ila thawabi minallahi ta'ala, orang yang mencari pahala, taliban ila thawabi, jadi orang yang mencari pahala ya, minallahi ta'ala, dari Allah ta'ala. Jadi ihtisab itu ada yang mengartikan ikhlas, ada juga yang mengartikan sambil mencari pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, maka Allah akan mengampuni dosanya. Ya, dosa-dosa yang telah lalu. Allah akan mengampuni dosa-dosa yang telah lalu. Jadi yang pertama, puasa kita itu harus dibarengi dengan iman. Ya, harus dibarengi dengan iman. Kita mengimani, iman itu berarti pada diri kita itu harus ada rasa membenarkan, rasa mengakui dan menerima. Ya. Jadi harus ada at-tasdiq ma'al iddi'ani wal qabul, iban itu ya. Jadi terhadap suatu keterangan yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya, kita dikatakan iman apabila di dalam hati kita itu ada at-tasdiq ma'al iddi'ani wal qabul. Jadi ada rasa membenarkan ya, atau ada kegiatan membenarkan, kemudian menerima, mengakui dan menerima ya. Nah, kita mengimankan terhadap saum berarti kita itu membenarkan terhadap wajibnya saum, kemudian kita mengakui terhadap wajibnya saum ya, mengakui dengan cara ikrar lah ya, dengan cara ikrar.
kemudian menerima, ya, melaksanakan terhadap apa-apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu iman. Nah, iman terhadap saum ya sama seperti itu. Berarti kalian yang pertama harus membenarkan. Sebab begini, kan kewajiban saum itu sudah bisa dipahami secara gampang dari Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman apa? Dalam surat Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kalian semua itu siam, berpuasa, sebagaimana juga telah diwajibkan kepada umat-umat sebelum kalian. Ya, mudah-mudahan kalian menjadi orang-orang yang bertakwa, atau agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Berarti tidak perlu banyak penafsiran, ya, terhadap wajibnya puasa, dan juga para ulama telah berijma, bersepakat terhadap wajibnya puasa. Nah, kalau kita tidak mengakui terhadap wajibnya puasa atau tidak membenarkan terhadap wajibnya puasa, tidak mengakui terhadap wajibnya puasa, tidak menerima terhadap wajibnya puasa, murtad we, ya, keluar tina agama Islam. Kajeta, ya, kajeta. Terus dina hadis, ya, dina hadis oge sami disebatkeun dina nalika malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, tentang Islam. Rasul menjawab, ya, antashhada alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya, wa tuqimas sholata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadhana, ya, wa tahijjal baita, ya, man istata'a ilaihi sabila. Jadi pada saat ditanya tentang Islam, ya, tentang di Islam, Rasulullah menjawab antashhada alla ilaha illallah, bahwa kamu itu harus bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, ya, wa anna muhammadar rasulullah, dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah, ya. Wa tuqimas sholata, dan kamu harus mendirikan sholat. Wa tu'tiyaz zakata, dan kalian harus memberikan atau membayar zakat. Wa tasuma ramadhana, dan kalian semua harus berpuasa Ramadan, ya. Wa anta hujjal baita, dan kalian semua dan kamu lah, bukan kalian semua, dan kamu harus melaksanakan ibadah haji, ya. Ini stato'a ilaihi sabila, apabila kamu mampu untuk melaksanakan ibadah haji di perjalanannya. Tah kusabab, karena sudah jelas di dalam Quran dan hadis kewajiban terhadap puasa, sehingga apabila kamu tidak menerima, tidak mengimani puasa, maka hukum murtad, keluar dari agama Islam.
Jadi apabila kamu mau menjadikan puasa ini sebagai puasa yang bermakna, ya, puasa yang bermakna gitu, yaitu puasa yang sebagaimana diharapkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, bahwa puasa itu dapat mengampuni dosa. Ya, di dalam hadis, kalau di dalam Al-Quran bahwa puasa itu dapat membentuk orang-orang takwa, ya, maka yang pertama, puasa itu harus dibarengi dengan keimanan, ya, dibarengi dengan keimanan. Harus ada buktinya, ya, keimanan itu harus ada buktinya. Kira-kira menurut kalian bukti kita iman terhadap puasa apa? Salah satu buktinya apa? Ya? Yang pertama, ya, silahkan sok, apa menurut kalian? Bukti kita iman terhadap puasa apa? Menjalankan ibadah. Itu yang paling penting, ya, menjalankan ibadah. Menjalankan ibadah puasanya bagaimana? Dengan sungguh-sungguh, ya. Bukti iman itu ada yang mengatakan yang pertama, kita berbahagia, ya, berbahagia dengan masuknya bulan puasa. Walaupun ada yang mengatakan hadisnya adalah hadis doif gitu, ya, hadis doif, tapi nggak apa-apa kalau di madhab kita, di madhab Syafi'i gitu, ya, di madhab Syafi'i, bahwa hadis-hadis doif itu dapat dipakai di dalam keutamaan amal, ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ya, man fariha bidukhuli ramadana harramallahu jasadahu alan niron. Barang siapa yang berbahagia gitu kan dengan masuknya bulan Ramadan, maka Allah akan mengharamkan jasadnya masuk ke dalam api. Kan gitu, bahagia. Nah, kenapa gitu? Kenapa berbahagia saja masuk ke bulan Ramadan bisa melepaskan seseorang dari api neraka? Sebab, ya, menurut pendapat sebagian ulama bahwa berbahagia itu merupakan ciri beriman gitu. Iman terhadap puasa, ya, iman terhadap puasa begitu. Nah, itu jadi atuh tidak sembarangan begitu, ya. Berbahagia pada saat itu tidak sembarangan karena dinilai sebagai bukti rasa iman, ya, bukti rasa iman atau bukti adanya keimanan. Kan iman itu butuh bukti, ya. Iman itu butuh bukti. Pada suatu saat para sahabat sedang berkumpul di Masjidil Haram, ya, di Masjidil Haram sedang berkumpul. Kemudian datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Rasulullah bertanya kepada para sahabat, "Amu'minuna antum? Apakah kalian semua orang-orang yang beriman?" Kata Rasulullah teh. "Na'am ya Rasulullah." Para sahabat menjawab, "Na'am ya Rasulullah." "Benar," kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata para sahabat, "Benar, kami adalah orang-orang yang beriman." Sabda Rasul selanjutnya bagaimana? "Wa ma alamatu imanikum?" Kalau begitu apa ciri keimanan kamu sekalian?
Jadi iman teh butuh bukti. Ya, iman teh butuh bukti, butuh ciri. Wa ma alamatu imanikum, apa ciri keimanan kamu sekalian? Nah, para sahabat menjawab, yang waktu itu yang menjawabnya diwakili oleh sahabat Umar. Ya, sahabat Umar menjawab, naskuru birrokhai wa nasbiru alal balai wa nardo bil qodoi. Sahabat Umar menjawab, kami semua senantiasa bersyukur atas karunia-karunia dari Allah, ya. Wa nasbiru alal balai, dan kami semua senantiasa bersabar alal balai terhadap ujian-ujian dari Allah. Wa nardo bil qodoi, dan kami semua ridho, ya, terhadap segala ketentuan dari Allah, terhadap kodo Allah gitu ya, terhadap ketentuan dari Allah atau kodo Allah. Berarti kalau menurut sahabat Umar, ciri orang yang beriman itu apa? Yang pertama, bersyukur atas karunia dari Allah. Jadi sahabat Umar menyampaikan ciri-ciri orang yang beriman kepada Rasulullah, ya, atas jawaban terhadap pertanyaan Rasulullah, apa ciri iman kamu sekalian? Yang pertama, bersyukur atas karunia Allah. Yang kedua, bersabar atas ujian-ujian dari Allah. Wa nardo bil qodoi, dan ridho terhadap segala ketentuan dari Allah itu. Nah, bagaimana jawaban Rasulullah setelah sahabat Umar menyampaikan ciri-ciri orang yang beriman tersebut? Kata Rasulullah, mu'minuna antum wa rabbil ka'bati. Benar, kalian adalah orang-orang yang beriman, wa rabbil ka'bati, demi Tuhannya Ka'bah. Gitu. Nah, jadi iman butuh ciri. Berbahagia terhadap masuknya bulan Ramadan juga menurut sebagian ulama adalah ciri iman. Jadi iman asup kana bulan puasa mah teu sembarangan. Da loba pisan jalma anu justru asup kana bulan Ramadan teh teu bunga. Ya. Ngadon seueur kekhawatiran kan gitu, seueur kasieun, harorean. Ya. Padahal di bulan Ramadan itu banyak sekali kebaikan. Orang-orang yang terlarang dari kebaikan bulan Ramadan merupakan orang-orang yang terlarang dari rahmat Allah. Ya. Jadi lamun orang dina bulan Ramadan teh teu kabita we kitu ku bulan Ramadan teh. Ku puasana teu kabita. Ku keutamaan ibadahnya teu kabita gitu. Eueuh kabita sama sekali. Ku keutamaan bulan Ramadan teh. Nah, orang tersebut berarti orang yang kategorinya dilarang oleh Allah dari rahmatnya. Ya. Tapi kalau orang-orang yang justru bersemangat dengan adanya bulan Ramadan, semangat sekali dengan adanya bulan Ramadan, ya, justru orang-orang tersebut adalah orang-orang yang mendapatkan keberuntungan, ya. Orang-orang yang mendapatkan keberuntungan. Kembali lagi bahwa puasa itu harus dibarengi dengan iman. Salah satunya berbahagia atas masuknya bulan Ramadan. Kedua, melaksanakan puasa, melaksanakan puasanya gitu kan. Ya.
berarti benar-benar beriman begitu. Jadi bukan hanya bahagia masuk ke bulan Ramadan, tapi dia juga melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Sebab puasa itu hukumnya wajib. Para siswa dan siswi sekalian nih begini, kamu jangan coba-coba untuk membatalkan puasa di bulan Ramadan tanpa adanya rukhsah, tanpa adanya udzur di bulan Ramadan. Sebab orang yang sengaja membatalkan puasa di bulan Ramadan ngahaja ya sapoe ya, dawuhan Rasul ya, maka moal bisa dikodoan sok sanajan ku puasa satahun. Awas mun ngahaja mah kitu, ngahaja ngabatalkeun puasa tanpa rukhsah. Ari aya rukhsah mah seperti karena teu damang ya, atau karena perjalanan anu jauh gitu nya, teu nanaon eta mah. Lamun istri mah aya haid, aya nifas nya, aya wiladah, upami anu umum ku sabab atau sepuh gitu ya, atau sepuh eta mah jalmi-jalmi nu teu wajib puasa gitu kan, nu teu wajib puasa. Talamun teu aya alasan-alasan eta terus ngahaja buka puasa, ngahaja buka puasa, maka moal bisa dikodoan sok sanajan ku puasa satahun. Nya kitu oge engke lamun ngodoan orang batal sapoe ya, batal sapoe. Terus kan dikodoan di bulan yang lain kan kita kodo. Enggak boleh kita membatalkan sembarangan. Beda jeung puasa sunat, ari puasa sunat mah kan orang hayang batal gitu nya. Urang teh geus niat puasa sunat ya, pentingna teh. Terus puasa pas lohor ya asa hayang miluan ya ka babaturan kanu hajat, nah gitu nya teu naon dibatalkeun kitu. Lamun nu puasa sunat ari urang ieu keur ngodoan babaturan rek kanu harajat tok rek kumaha, batalkeun tong entong teu meunang. Batalkeun puasa sok sanajan kodo ya, lamun kodona kodo puasa Ramadan, kodo puasa wajib. Tidak boleh kita membatalkan puasa tanpa sebab. Jadi statusnya sama ya, statusnya sama, nggak boleh sembarangan. Ini nggak enak ini pakai ini ya. Kita berpuasa ya, kita berpuasa dibarengi dengan iman. Wahtisaban dan berpuasa, puasa itu dibarengi dengan ihtisab. Ihtisab itu ada yang mengatakan ikhlas ya, ada yang mengatakan ikhlas. Ikhlas itu apa? Al-amalu lillah, amal karena Allah ya, amal karena Allah. Ada lagi yang disebut riya. Kalau riya naon? Al-amalu liajlin nas, beramal karena manusia, arah-arah manusia ya, arah-arah manusia teh kieu bingket. Beramal dengan arah-arah manusia itu lain hayang dipuji wae ya, sieun dihina ku manusia oge sami, sieun dicela lain hayang dipuji wae.
hayang dipuji atawa sieun dicela ku manusia itu ria. Ya. Matak aya keterangan kieu al amalu li ajlin nasi sanes amal tarkul amali heula tarkul amali li ajlin nasi riaun pingkeun ninggalkeun hiji amal karena arah-arah manusia berarti teu migawe karena arah-arah riaun eta ria ya. Jadi orang teh tadina marek ngalakukeun tapi ku sabab aya jelema jadi henteu gitu. Nya jadi henteu rek dina alus rek dina goreng ya terutama dina sae ya terutama dina sae tarkul amal li ajlin nasi riaun meninggalkan amal karena arah-arah manusia teh jadi karena ingin dipuji atau takut dicela eta riaun ria. Terus wal amalu li ajlin nasi syirkun amal karena arah-arah manusia marah musyrik gitu ya. Mata kayak menyebutkan ria teh musyrik kecil ya musyrik jadi asyirkul asgor musyrik kecil ria teh ya. Ibadah karena arah-arah manusia mata ta'ari liyaman teh kitu amal teh semata-mata karena Allah ya semata karena Allah. Lamun dina kitab Sulam Taufik mah ikhlas teh aya 3 tingkatan ya ikhlas teh aya 3 tingkatan. Hiji maksudnya disebutkan ikhlas ku sabuku hese-hesena ikhlas eta teh matak di tingkat-tingkat oge. Yang pertama ikhlas yang terbaik itu adalah beribadah semata-mata karena Allah ya istuning karena Allah gitu ya. Menyadari bahwa kita sebagai manusia memiliki kewajiban untuk beribadah. Jadi istuning semata-mata maksud mengabdi we ka Gusti Allah. Teu aya tujuan sanesnya. Teras nu kaduana tingkatan ikhlas nu kadua teh nyaeta seseorang beribadah karena tertarik terhadap surga dan takut terhadap neraka. Sieun ya ku sabab sieun atawa ku sieun ku neraka atawa resep kana surga. Berarti akan banyak memang orang yang seperti itu atau pernah juga kita rasakan. Kita itu beribadah kepada Allah kadang-kadang karena takut kan. Sieun sieun disiksa, sieun diadab, gitu kan? Nah itu ikhlas yang kedua gitu, ikhlas yang kedua. Dari ikhlas nu kahiji mah terserah, lamun memang ari ikhlas kahiji mah terserah, lamun saur Gusti Allah itu yang terbaik akan bae disiksa oge. Bae disiksa oge, asa baik we menurut Allah gitu. Kan gitu.
Jadi tidak karena ada surga dan karena adanya neraka gitu. Tapi memang tidak semua orang bisa mencapai derajat seperti itu. Jadi memang ada orang-orang yang beribadah karena berharap surganya Allah dan takut terhadap nerakanya Allah. Bahkan kebanyakan orang seperti itu. Ya. Tingkatan katilu naon? Ikhlas anu katilu. Kita beribadah karena ingin mendapat manfaat dari ibadah tersebut, eta ikhlas tingkat katilu. Kita beribadah karena ingin mendapat manfaat dari ibadah tersebut. Contoh ya, lamun anu puasa, nya anu puasa, nah bet rajin puasa, hayang sehat. Nah, jadi hayang menang manfaat tina ibadah, hayang sehat. Nah bet ya nanti contoh lain, nah bet sok sholat duha, sok naon sholat duha, sok sarolat duha we sok hoyong naon, nu hayang beunghar, hayang gampi rezeki lah inti namanya, mon. Kerma doana sapertos memang doanya di nanti ya memang seperti itu begitu, doa-doa untuk mendapatkan rezeki dari Allah gitu. Tapi kan tenanaun karena kita mintanya kepada Allah kan. Allahumma in kana rizki fis samai fa'anzilhu, ya Allah kalaulah rizkiku ada di langit maka turunkanlah. Wa in kana fil ardi fa'akhrijhu, apabila rizkiku ada di dalam bumi maka keluarkanlah ya Allah, kan gitu. Nih. Wa in kana mu'assiran fayasirhu, kalaulah rizkiku susah ya Allah fayasirhu, maka Allah semoga memudahkan rezeki. Ya. Wa in kana ba'idan faqarribhu, apabila rizkiku jauh maka mudah-mudahan Allah mendekatkan rezeki tersebut. Wa in kana qalilan fakathirhu, kalaulah rezekiku itu sedikit, semoga Allah menjadikan rezekiku menjadi banyak. Kan gitu. Mantap. Wa in kana haraman fatahhirhu, kalaulah haram rezekiku tersebut fatahhirhu, maka semoga Allah mensucikannya. Jadi salat duha teh orang teh hayang loba rezeki tur barokah gitu. Rata-rata nu salat duha kan gitu, hayangna gitu. Ikhlas teh nu kitu. Ikhlas sabab ukeuna ka Gusti Allah. Ngan lain ikhlas ka hiji, ikhlas kadua, katilu. Nya ikhlas katilu. Ukurannya seperti duniawi kurang-kurang. Ya, seperti duniawi. Jadi nu dipikirkan rezeki kurang teh kitu bangsa duit, makanan, pakaian, imah, kendaraan, sawah, kebon gitu. Itu mereka pikirkan begitu salat teh. Ya. Jarang kapikirkeun kesehatan, keselamatan gitunya, ketentraman, ketenangan, jarang nu kitu kapikirkeun, pikirkeun materi we. Keur puas salat duha. Tapi teu naon. Aya orang ngadoanya ka saadeunya ka Gusti Allah tuh termasuk hayang loba dina masalah materinya ka Gusti Allah. Doa teu naon mangga nya
ngan langkung sae upami nyuhunkeun teh nya urang nyuhunkeun kanikmatan akhirat nya kanikmatan akhirat minta tetepkeun iman jeung Islam gitu ya minta ditetepkeun sareng dikuatkeun iman sareng Islam minta maut husnul khotimah gitu lah mangga teu sawias-wias. Tapi saudina kitab Sulam Topek mah ikhlas keneh weh nu kitu teh. Ngan tingkatan ka 3. Nu sababna hese pisan ikhlas. Hese pisan karena Allah teh. Yang sering berbicara ikhlas pun belum tentu ikhlas gitu. Seperti Bapak yang ngobrol-ngobrol ikhlas. Ari Bapak sendiri ikhlas teh nyarita kitu teh. Itu kan, atau Bapak itu berbicara karena ingin didengar, atau Bapak itu berbicara karena yang diikuti, diturut. Hese sorangan oge gitu. Makanya ada yang mengatakan kalau ikhlas itu sebetulnya tidak bisa diupayakan. Ikhlas itu udah karunia dari Allah gitu. Ku hese-hese na ikhlas itu bisa diupayakan. Atas we ikhlas mah karunia ti Gusti Allah. Ya. Tapi da Gusti Allah menyuruh ikhlas. Berarti kudu diupayakeun oge. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kan gitu. Ya. Jadi kita itu tidak diperintah wa maumiru dan tidaklah diperintah ya setiap manusia illa liya'budullaha kecuali untuk beribadah kepada Allah ya mukhlishina lahuddin sambil mengikhlaskan kepada Allah ya mengikhlaskan diri kepada Allah. Tapi karena saking susahnya ikhlas, jadi ada yang berpendapat bahwa ikhlas mah karunia ti Gusti Allah. Nah, ada petunjuk tadi salah satunya nya. Talamu di luar anu tilu tadi, tingkatan tilu ikhlas saur dina kitab Sulam Topek mah tos sanes ikhlas. Di luar eta terus sudah bukan ikhlas lagi. Jadi lamun geus lain ikhlasnya kadituna ria. Jadi sekali lagi apa ikhlas yang pertama? Beribadah semata-mata karena Allah. Yang kedua? Beribadah karena berharap surganya Allah dan takut terhadap nerakanya Allah. Gitu. Kedua. Ya, berarti eta mah ku resep jeung sieun. Ya resep yang nu katilo beribadah kepada Allah karena ingin mendapatkan kemanfaatan dari ibadah tersebut itu ya lamun hayang hasil maksud sing loba salat tahajud pan gitu ya sobat tahajud insyaallah keinginan itu dikabulkan dengan sholat tahajud ya Allah akan memberi kelebihan kepada orang-orang yang suka melaksanakan sholat tahajud. Guru nama sarwa guru tapi guruna beda, murid nama sarwa murid tapi muridna beda, pagawe nama sarwa pagawe tapi pagawe beda. Kusabab besok sholat tahajud ya itu kelebihan sholat tahajud. Nah ada yang mengatakan ciri ikhlas deh. Ikhlas oke gaduh ciri. Orang yang ikhlas itu ada ciri-cirinya. Yang pertama ciri orang ikhlas itu dia seimbang
seimbang antara rasa ingin dipuji dan takut dicela, seimbang. Ciri ikhlas teh. Seimbang ya antara rasa ingin dipuji dan takut di awas seimbang hese ngageser we saeutik trek jadi leuwih berat sieun dicela geus ngageser tina ikhlas. Jadi kudu bener-bener atawa tak naik sabelah. Jadi anu leuwih berat hayang dipuji saeutik hayang dipuji ku manusia geus ngageser tina ikhlas. Jadi ikhlas mah istuning nya seimbang antara mau dipuji dan takut dicela, tak hese eta. Cok urang ayeuna nu ngaji di dieu kumaha cing perasaan hate. Kamu hadir di sini karena takut sama guru? Ah, banyak. Banyak kan? Nu hadir di dieu ku sabab sieun ku guru. Tok we da moal jauh ti kitu. Ya. Kamu memperhatikan kepada bapak sok naon? Apakah karena kamu butuh ilmu atau karena kamu takut ditegur ke bapak? Anu benar. Benar. Ya gitulah. Nya saking hesena ikhlas gitu. Nya saking hesena ya. Tapi bukan berarti kamu anggo siapa moal merhatikan Nabi mah. Bongan Nabi mah da teu ikhlas. Abdi mah teu ikhlas bang adaun teh sieun ditegur ku bapak geus abdi mah moal merhatikan soal nama teu ikhlas. Hal yang tidak ikhlas itu kan tidak ada pahalanya cenah. Kumaha lamun gitu pendapat? Ya. Jadi karena kita tidak bisa ikhlas bukan berarti kita tidak perlu melakukan atau justru menjadi beramal tidak baik. Ya. Harapannya begini, mula-mula kita dalam keadaan seperti ini, misalkan masih harus diarahkan, ya masih harus diarahkan gitu, ditungguan-tungguan, kudu ditegor. Mudah-mudahan karena kamu bersungguh-sungguh ya, Allah memberikan taufiknya kepada kita semua sehingga kita menjadi orang-orang yang ikhlas. Contoh kieu. Tadi nama orang merhatikan anu ngaji nya merhatikan anu ngaji teh sok kadang karena sieun ya sok kadang seperti gitulah karena sieun tapi pada saat Allah memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua khususnya taufik kepada kita semua akhirnya memang kita jadi orang anu memang merasa butuh ku ilmu teh gitu jadi we merhatikan walaupun tidak ada orang lain, walaupun tidak ada orang yang lebih tua, walaupun eueuh nu negor. Jadi merhatikan gitu kana ngaji teh. Sebab ngerasa butuh berarti Allah sudah memberi taufik kepada kamu padahal tadi nama kamu tadi dipaksa-paksa. Ya. Harapannya kan seperti itu ya. Sehingga betul-betul kita itu menjadi orang yang ikhlas. Aku sebab butuh karena ilmu jadi perhatikan. Berarti Allah sudah semakin sayang kepada kamu kalau sudah seperti itu.
Sebab sekali lagi ikhlasnya bisa tindak dari karunia dari Allah. Lamun orang kieu geus mau ngamalkeun ada kuring mah teu ikhlas, berarti kamu itu karena tidak belajar, tidak berusaha belajar begitu ya terhadap ikhlas. Nanti justru kamu bakal jadi orang yang semakin dijauhkan oleh Allah dari kebaikan. Ya. Lamun prinsipnya seperti itu gitu. Makin dijauhkan. Nah, itu yang disebut dengan ihtisab. Jadi ihtisab itu ada yang mengartikan ikhlas. Ciri ikhlas itu yang pertama adalah seimbang antara rasa ingin dipuji dan takut dicela. Ya. Anu kaduana ciri orang ikhlas itu adalah rela, ridho ya. Ridho pahala itu dikasihkan di akhirat. Lain hayang ayeuna wae. Hayang beunghar kudu beunghar di dunia. Teu jadi jelema beunghar asa teu dijabah doa. Ya. Hayang itu, hayang ieu asa teu nanti asa teu jadi urang mah ngadoa teh. Dikeun kaboga rasa rasaan teu pernah diijabah urang mah ngadoa teh. Ya. Itu ciri orang yang tidak ikhlas. Kalau orang yang ikhlas mah orang yang ikhlas ya. Kalau berdoa ya berdoa saja. Allah memberikan di dunianya atau syukur gitu. Ya. Tapi lamun teu di dunia oge engke bakal di gitu we keyakinanana. Cuma kalau orang ikhlas itu justru lebih berharap nanti pahala-pahala itu diberikan di akhirat. Naon sababna? Sabab di dunia mah geus dijamin. Jeung geus boga bagianna masing-masing. Jadi minta. Itu salah satu ciri orang yang ikhlas. Jadi hese bisa memang ikhlas. Jadi ihtisab itu apa artinya? Ikhlas. Barang siapa orang yang berpuasa dibarengi dengan iman dan ihtisab diartikan ikhlas. Aya oge nu sebut ihtisab teh sungguh-sungguh, berarti sambil mencari pahala dari Allah. Ya. Urang sungguh-sungguh teh kumaha diantarana. Jadi puasa itu kan punya dua hakikat. Aya hakikat zahir, aya hakikat batin. Ya. Puasa teh ngagaduhan dua hakikat. Hakikat zahir jeung hakikat batin. Hakikat zahir puasa naon? Atanapi hakikat puasa anu bangsa zahir nyaeta sakumaha definisi puasa. Jalma nu puasa ya nahan tina barang tuang, barang leueut jeung sagala rupa anu ngabatalkeun kana puasa timimiti bijil fajar nepikeun ka surup panon. Berarti eta mah puasa hakikat puasa secara zahir. Ya. Jalma nu ngalaksanakeun puasa secara zahir wungkul ya kadang-kadang teu disebut sebagai jalma nu puasa. Puasa nama tapi teu disebut jalma anu puasa. Anu berdasarkan keterangan kam min soimin laisalahu min siyamihi illal ju'u wal atasu.
loba jalma nu puasa teu meunang nanaon tina puasana kecuali lapar jeung dahaga. Berarti memang kurnahan lapar jeung nahan dahaga we. Ta jalma nu puasa nu kitu teh nyata jalma anu puasana kur ngalaksanakeun hakikat puasa secara zahir gitu. Ya secara zahir. Puasana mah puasa tapi ngabohong mah anger we gitu. Tah maka jalma nu kitu puasa tapi teu disebut jalma nu puasa. Puasana mah puasa tapi ngagibah jalan terus ngadon beuki rame. Nya, ngadon beuki rame. Pan urang mah kitu nya keur puasa teh rajin teu sare gitu kan ngagibah jeung ngawadul. Ya. Sare terus isuk-isuk teh ka asar sare we gitu. Eta puasa urang. Sakalina teu sare ngagibah jeung ngawadul. Eta puasa urang. Sok we raoskeun ayeuna. Nuju puasa sok ngobrolkeun batur tara. Iya we anu bari ngobrol sok bari ngobrolkeun naon. Ngobrolkeun urang atawa ngobrolkeun batur. Aya oge nu bari ngobrolkeun batur nya ngagibah anu kitu ngaranna. WA-an ngagogoreng batur ayo. Ngobrolkeun si A, si B, si C, si D gitu. WA-an oge. Duka naon ngobrolna WA teh? Apakah yang penting atau tidak penting? Apakah yang perlu atau tidak perlu? Terus nu diobrolkeun kudu dahareun paling dina WA. Baju keur lebaran. Bebe jadu atos bade lebaran yang masih kena can kabeli baju cenah kuing mah carwa. Puasana mah puasa tapi ngadu-ngadu batur namimah terus-terusan. Ya. Tak berarti jalma-jalma seperti itu itu disebut jalma nu puasa. Ya, itu disebut jalma nu puasa. Jadi puasa nama puasa tapi ngabohong jalan terus, ngagibah jalan terus, namina jalan terus gitu kan. Ya. Seperti itu. Atau lagi ya orang puasa ya kerpuasa kan dianjurkan sedekahnya mon loba sedekah leungeun katuh sedekah leungeun kenca nyokotan barang haram gitu ya. Aya anu nyogok, aya nu disogok, aya nu mencuri, aya nu korupsi gitu. Leungeun katuhna sodaqah. Leungeun kencana. Ya. Neangan harta nu teu halal. Sarua we teu puasa. Puasa nama puasa bahkan loba sedekah tapi teu disebut jelema anu puasa. Atawa kieu kan puasa teh kudu nahan tina syahwatnya. Lamun seorang suami ya keur puasa kan teu bergaul bersetubuh jeung istrina nya. Sabab ngabatalkeun kana puasa bahkan bisa menyebabkan kifarat
nya anu berat gitu. Henteu ka istri mah ye, ka istri sorangan ditahan sabab teu meunang keur puasa, tapi hatena selingkuh wae jeung batur. Hatena selingkuh wae jeung baturnya. Sami wae. Aya we sonderung ka istri nu lain. Eta ge sami sapertos kitu. Nya. Tah, jadi lamun nu puasa na kitu karek puasa naon? Puasa ngalaksanakeun hakikat puasa secara tah, ada hakikat puasa nu kaduana hakikat puasa secara batin. Naon hakikat puasa secara batin? Puasa teh kudu mawa ka eta si jalma nya pikeun ngalaksanakeun hal-hal anu alus. Jadi puasa teh mawa ka eta si jalma pikeun ngalaksanakeun hal-hal anu alus anu ma'ruf ya, jeung menjauhi hal-hal anu munkar. Terus membersihkan diri ya, membersihkan diri jadi membersihkan jiwa. Puasa teh kudu lebih membersihkan jiwa. Jeung leuwih nguatkeun fikir gitu. Ya, lebih nguatkeun pikir. Ta jelema nu berpuasa teh kudu berusaha. Ya, kudu berusaha mencapai dua hakikat puasa eta. Hakikat puasa secara zahir jeung hakikat puasa secara batin. Kudu berusaha seperti kitu. Talamun jalma atos berusaha sapertos kitu, nembe dikatakeun bahwa jalma eta sebagai orang yang berpuasa anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala bakal lalebet ka surga melalui pintu Ar-Rayyan. Ya. Aya deui ya jalma teh nu kieu deui aya deui ya. Puasa nama salila puasa teh kan nahan nya tina perkara barang tuang barang leuet. Tinu halal. Tapi barang buka puasa ngadahar nu haram. Ya. Barang teh keur naon atuh salila-lila gitu. Nu halal oge teu dituang go urang teh nya, ditahan-tahan. Ari pas buka ku nu haram. Ya, bukan nu haram. Nu haram teh sapertos kenging malingnya. Atanapi memang barang nu haram. Contoh orang ieu puasa hari buka ku alkohol. Naonan atuh maneh teh gitu kan. Naonan capek-capek di isuk-isuk. Desa kedik pa alkoholna oge. Teu ngamabokeun cenah Nabi masa leutik. Eta ngabatalkeun ganjaran puasa. Ya, ngabatalkeun ganjaran puasa. Tamatak Imam Ghazali ngabagi puasa teh kana 3 tingkatan. Aya puasa umum, puasa khusus, sareng khususil. Upami umum mah janten mau ngajaga makan, minum, sareng kemaluan gitulah. Tina jima dijaga. Lamun puasa khusus mah berarti atos ngajaga panangan, lisan, soca, cepilnya.
sareng anggota tubuh nu lainna tina hal-hal anu maksiat. Eta berarti puasa khusus. Aya ge puasa khususul khusus mah berarti terus bisa ngajaga hate. Ya, hatena selalu terkait ke Allah Subhanahu tajal minu bakal dijanjikan lebet ke surga teh nu kitu. Anu bisa mencapai hakikat puasa secara batin. Hakikat puasa secara batin teh nyaeta upami saur anu saur Imam Ghazali mah nyaeta anu tingkat kedua sareng tingkat katilu. Berarti puasa khusus sareng puasa khususil khusus. Ya. Itu barangkali sadayana. Tambihan sakediknya bahwa ayeuna orang kaping sabaraha? Kaping puasa maksudnya 15 berarti enjing kaping 16 Ramadan malam 17 Ramadan. Insyaallah ke bade dilaksanakan peringatan nuzulul Quran. Matak dinten enjing liburnya. Tah janten kadariana sore. Kadiana sore orang peringatan nuzulul Quran. Menuju peringatan nuzulul Quran paling dilaksanakan sabada taraweh. Upami uwih kade kedah area nu ngajaremput. Nya pami bade uwih, pami moal uwih bade ngawengi di dieu mangga. Bade di pesantren kedah nyanak bekal. Tah Sabtuna diliburkeun. Sabtuna diliburkeun deui. Ya, jadi digentosan ku wengi. Sebab kan bakal dugi ka wengi bakal karirang bobo. Jadi Sabtuna libur. Ya, peringatan nuzulul Quran. Ya, kedah terang kieu, naon sababna bulan puasa jadi bulan anu mulia. Abdulus syuhur bulan puasa teh pangutamana sakabeh bulan. Naon sababna cing? Di antarana ku sabab memang di bulan puasa teh bulan diturunkeunana Al-Qur'an. Ari Al-Qur'an teh mukjizat Rasulullah yang paling tinggi. Kan? Al-Qur'an teh mukjizat Rasulullah yang paling tinggi. Ya. Eta salah sahiji naon sababna bulan puasa dijadikan bulan anu paling utama. Naon deui cing? Naon sababna bulan puasa disebut bulan yang paling utama? Di bulan puasa teh ada satu malam yang lebih bagus daripada 1000 bulan. Malam naon? Malam Lailatul Qadar. Teu aya di bulan anu sanes mah. Kur aya hiji-hijina di bulan Ramadan. Dan di bulan Ramadan oke bukan setiap malam, hanya satu malam saja. Anu termasuk Lailatul Qadar ngan urang teu terang. Ya, malam nate malam anu mana? Mung Rasul memberikan petunjuk kedah leres dina malam-malam eta dina 10 malam terakhir. Ya, terutama di malam-malam ganjil. Tau pami hoyong kenging Lailatul Qadar sekali we misalnya seumur hirup maksudna mudah-mudahan gitunya. Cobalah 10 hari terakhir dina tahun ieu tuh sing bener-bener ajaran. Sekali begitu seumur hidup, ulah teu pernah bisa. Mudah-mudahan seseorang dapat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh langkung saya tibatan 1000 bulan. 1000 bulan teh sabaraha tahun? Leuwih ti 84 tahun. Ya. Naon deui ceng nu ngajababkeun kautamaan bulan Ramadan?
Naon sababna bulan Ramadan disebut bulan utama? Naon deui? Sabab dina bulan Ramadan mah nya amalan-amalan sunat diberi pahala wajib. Ya, amalan-amalan sunat diberi pahala. Itu salah sawes keutamaan bulan puasa, bulan Ramadan. Mata orang ngayakeun peringatan nuzulul Quran. Emangna Quran diturunkeunana di bulan Ramadan leres berdasarkan firman Allah dina surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadhanal ladzi unzila fihil Qur'anu wal hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ari bulan Ramadan ya eta teh anu dilungsurkeun nya dilungsurkeun dina eta bulan teh Al-Qur'an. Hudal linnasi bari jadi pituduh pikeun sakabeh manusia Al-Qur'an teh. Mata kieu jang ieu Al-Qur'an. Al-Qur'an mah petunjuk pikeun sakabeh manusia. Ari manusia teh lain nu ayeuna wungkul kalau sebet engke anu rek daratang. Ya, berarti Quran teh terus jadi petunjuk nepikeun ka anak incu urang pikeun ka ditu. Jadi ulah aya bahasa Al-Qur'an ketinggalan zaman moal aya bahasa eta. Nya, sabab dawuhan Gusti Allah nage hudal linnasi, petunjuk pikeun sakabeh manusia. Wa bayyinatin minal huda, dan penjelasan dari petunjuk. Ya, Al-Qur'an teh statusna teh penjelas. Dina petunjuk anu didugikeun ku Gusti Allah. Ya. Wal furqan sareng ari Al-Qur'an teh pembeda antara hak sareng batal. Jadi kieu ya. Lamun hiji kalakuan atawa hiji keputusan ieu teh bener atawa salah, akurkeun jeung Al-Qur'an gitu. Sebab Al-Qur'an itu pembeda. Ya. Lamun beda jeung Al-Qur'an berarti salah. Gitu kan. Jadi acuan Al-Qur'an teh nya bener jeung salah teh nu jadi acuanna Al-Qur'an, sabab Al-Qur'an teh antara pembeda nya sebagai Al-Furqan, pembeda antara benar dan salah, pembeda antara hak dan batil. Jadi lamun kalakuan urang ya teh kalakuan urang teh alus atau goreng, hak atau batal, Al-Qur'an teh kana Al-Qur'an mun beda jeung Al-Qur'an berarti amal orang teh batil gitu. Ya. Al-Qur'an diturunkeunana iraha dina malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar anu disepakatinya berbeda-beda para ulama. Oke, teh malaman sabaraha teh ngan anu masyhur. Jadi Al-Qur'an teh diturunkeunana kaping 17 Ramadan eta kaul masyhur. Sanes berarti satu-satunya pendapat. Aya pendapat anu sanes kanu masyhur tanggal 17. Nah, atuh Pak ari ayeuna Lailatul Qadar cenah abdi kedah dipiwarang sing lares-leres dina 10 hari terakhir. Pan Lailatul Qadar teh tanggal 17 Ramadan. Tapi nah ayeuna bade milalian Lailatul Qadar nya kedah dina 10 hari Jadi ada aya nu berpendapat bahwa Lailatul Qadar teh aya 2 rupi. Ya, Lailatul Qadar teh aya 2. Kahiji waktos diturunkeunana Al-Qur'an ya. Waktos diturunkeunana Al-Qur'an secara keseluruhan
ya secara keseluruhan ke langit dunia, turunkan ke langit dunia. Jadi gebrok we lah Quran teh diturunkeun sadayana engke dicicil ku malaikat Jibril disanggakeun karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicicil sama berapa tahun? 22 tahun 2 bulan 22 hari mata nyebatkeun 23 tahun. Tah malaman Lailatul Qadar mah digebrokeunana langsung ke langit dunia. Eta kaping 17 Ramadan. Lailatul Qadar anu kadua mah nya Lailatul Qadar anu kadua nyaeta maleman lungsurna para malaikat ka bumi untuk menyampaikan salam kepada seluruh umat manusia, umat Islam ya, untuk menyampaikan salamnya Allah ya kepada seluruh umat manusia. Eta mah berulang tiap tahun. Berulang tiap terjadina dina malam-malam ganjil 10 hari terakhir bulan Ramadan. Jadi aya 2 Lailatul Qadar teh. Ya. Janten turun Al-Qur'an mah kaping sabaraha? 17 Ramadan. Ya, kaping 17 Ramadan. Iraha waktos kejadianana nya nyaeta dina waktos terjadinya perang Badar. Ya, waktos terjadinya perang Badar. Maksudna bertepatan tanggalna gitu nya. Naon sababna bet 17 Ramadan. Gitu nya, bet 17 Ramadan. Sebab bahwa Allah memberikan masihan keterangan bahwa Al-Qur'an teh turunan nyaeta dina yaumal taqal jam'ani, dina dintenan bertemuna 2 buah pasukan besar nya. 2 buah pasukan besar nyaeta pasukan Islam sareng pasukan Quraisy nya dina nalika perang Badar. Nya dina nalika perang Badar. Nya ta perang Badar teh kajantenan dina dinten Jumaah nya kaping 17 Ramadan tahun 2 Hijriyah. Ya, itu kejadian perang Badar. Ya, kejadian perang Badar. Tanggalna bertepatan sareng eta. Ya, bertepatan sareng eta. Dan mung diwartoskeun tanggalna wungkul. Atanapi nya disepakati kapingna wungkul. Ya. Iraha turuna pisan misalkan tahun sabaraha Pak ari turuna Al-Qur'an di ieu ka langit. Ya, Bapak oge teu acan. Naon istilahna mah teu acan nampi. Atanapi ninggal kitu nya kaping tahun nama tahun sabaraha teu terang. Mung kapingna wungkul. Pokona mah kapingna kaping 17 Ramadan. Taunna tahun sanes tahun 2 Hijrah diturunkeunana. Atuh tahun 2 Hijrah mah Kanjeng Nabi atos di mana? Atos di Madinah. Pan surah Al-Qur'an teh tos lungsur sejak Kanjeng Rasul di Mekah keneh. Ya, mohon atas lungsur Al-Qur'an teh sejak di Mekah keneh. Matak aya surat Makkiyah jeung surat Madaniyah kan? Surat-surat anu diturunkeun di Mekah sareng surat-surat anu diturunkeun di Madinah. Tah gitulah engke dibahas deui langkung jelasnya dina peringatan nuzulul Quran ya. Urang teh memang memegang Al-Qur'an tapi ari rukun iman mah kan wajib iman ka sadayana
kitab Allah. Nya wajib iman ka sadayana kitab Allah. Kitab Allah teh saberiji? 4. Hiji kitab Taurat, 2 Jabur lah, kitab Jabur, katilu Injil, 4 ya. Kitab Taurat dilungsurkeun ka saha? Nabi Musa. Eta teh menurut sebagian pendapatnya dilungsurkeunana nyaeta dina kaping genep Ramadan. Kaping genep Ramadan ya sadayana kitab sareng suhuf dilungsurkeunna di bulan Ramadan. Kitab Taurat mah dilungsurkeun ka kanjeng Nabi Musa itu teh kaping genep. Terus kitab nade? Kitab Jabur disangkakeun ka sa? Ka kanjeng Nabi Daud nya, ka kanjeng Nabi Daud. Tah itu dilungsurkeunana menurut sebagian pendapat kaping 18 Ramadan. Ya, kaping 18 Ramadan. Terus kitab anu katiluna? Kitab Injil dilungsurkeun ka saha? Kanjeng Nabi Isa alaihissalam nya, tah itu bagian pendapat dilungsurkeun dina kaping 13 Ramadan. Ya, kaping 13 terus we Al-Qur'an eta kitab-kitab anu wajib diimankeun ku urang sadayana nya. Wajib terang gitu karena eta kitab bagi mangrupikeun sebagian rukun iman. Ya, rukun iman. Anu pertama nama sama suhuf Ibrahim. Suhuf Ibrahim mah dilungsurkeunana kaping 1 Ramadan. Ya. 1 Ramadan itu dilungsurkeun suhuf Ibrahim. Tah sabada suhuf Ibrahim dilungsurkeun kitab Taurat. Ya, kitab Taurat. Kitab Taurat teh dilungsurkeunana teh 700 tahun sabada suhuf Ibrahim. Jadi lami pisan. Sabada suhuf Ibrahim namanya lungsur kitab Taurat itu teh jarak waktuna 700 tahun. Ya, 700 tahun. Sabada kitab Taurat dilungsurkeun kitab Jabur. Ya. Benten waktuna 500 tahun. Jadi tina Taurat kana Jabur teh sabar tahun? 500 tahun. Jantan lami ya. Lami. Terus sabada tina kitab Jabur dilungsurkeun oge kitab Injil. Ta jarak waktu antara kitab Jabur sareng kitab Injil teh 1200 tahun. Amin. Ya. Sehingga pemberlakuan kitab-kitab diatur alami. Nah. Sabada Injil lungsur itu kira langkung 620 tahun sabada Injil. 620 tahun sabada Injil. Tah, dugikeun ka ayeuna teh Al-Qur'an. Berarti teh sabaraha ribu tahun? 1444 teh eta teh hijriahna wungkul. Mohon lungsurna Al-Qur'an mah ti kawit kanjeng Rasul diangkat jantan Rasul kayak gitunya ayat pertama gitu kan. Ayat pertama tuh terang orang dilungsurkeun ka langit dunia mah iraha. Ya, mongupami ayeuna dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi nama gitu kan. Ya, ka Kanjeng Nabi itu berarti dina nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuswa 40 tahun nembien nalika diangkat janten Nabi sareng Rasul. Tah sakitunya sakedik panginten hubungan antawis Ramadan sareng nuzulul Quran yang ke bade aya pembahasan khusus ya, pembahasan khusus dina malam nuzulul Quran sareng orang buka bersama enjing teh enjing sonten.
Jadi buka bersama, marakol, tuangan masing-masing. Lamun bisa jengker berbagi, alhamdulillah gitu. Kudu nama orang teh mawa kolak teh hiji mawa dua bisa eno hoyongeun gitu. Kudu nama orang teh makal nasi teh hiji bakal dua bisa aya babaturan teu mawa kan gitu. Ya. Sambil berbagi. Sabab memang tujuan puasa teh salah sahijina menimbulkan sikap peduli sesama muslim. Ya. Jadi kedah aya tumbuh perasaan nyaah ka sesama muslim. Ya, sebab muslim sejati teh nyaeta ngagaduhan kepedulian terhadap jami muslim sanesna. Sakitu kapiatur punten Bapak lambi pisan ayeuna jam 11. Ya, silakan kalian nanti istirahat saja. Ya, istirahat saja. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dapat bermanfaat ya bagi kita semua dan mudah-mudahan menjadi kebaikan juga bagi kita semua. Allahumma la tada'lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitaha wa yassartaha fayassir umurana washrah sudurana wa nawwir qulubana wakhtim bis solihati a'malana. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis solihin ghairu khazaya wala maftunin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbi firli amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.